Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sampurasun. Alhamdulillah urang pendak deui. Wah, kita ketemu lagi di Lantun Project Taraktung Jazz Gonjreng Gonjreng Gonjreng. Oke. Mantap. Gonjreng gonjreng. Alhamdulillah kita kedatangan lagi baraya-baraya. Dua baraya. Oke. Ini sebagai vokalis. Oh, Banjaran. Oh, Banjaran. Intro dulu dong. Oh iya. Oh, aya dikenalkeun. Cuma boleh kita yang dikenalkeun ya sok atuh sok. Gak ada yang tahu gue siapa di sini. Anjing. Benar, benar, benar. Jadi coba berhubung ada yang baru kenal, jadi perkenalkan dulu. Oke. Dari sebelah kanan saya ada siapa? Gumamon. Gumamon. Nama panggung gue sih itu. Oh. Gumamon. Bagus juga. Kalau nama asli? Kalau yang mau kepoin IG-nya bisa ada di sini ntar. Dah. Wah, mau diedit mah. Bisa diedit dong. Ayo dong, ayo lah. Nama Anda kan mengundang saya ke sini. Benar. Gumamon nama Jepang. Nama panggung. Nama panggung. Kalau nama aslinya? Nama kesayangan dari teman-teman. Ya. Oh ya. Kalau nama Golodog. Aduh, nama Golodog. Janjang gitu. Janjang. Bener bener susah. Susah si Akang ge aduh. Ya, jadi ada. Sebagai vokalis. Ini vokalis. Penyanyi rock. Penyanyi sih, penyanyi rock di Bandung Selatan. Rock Jepun. Udah pada kenal. Ya baru dah batu berguling. Batu berguling. Rock and roll. Rock and roll. Yang kedua si Kasep. Oh, ya, alhamdulillah ya Allah. Perkenalkan. Di Wahyu. Wahyu. Kepanjangannya Din. Jadi Wahyudin. Waduh, gitu. Cahaya agama bener, cahaya agama. Aing mah geus Wahyudin. Wahyu namanya Din. Jadi sebagai seniman, alhamdulillah. Diajar ngamumule budak ngora. Nah, ngamumule disebutna teh euy, ngamumule prikitiu. Nah, jadi sok nyuling ieu mah. Sok nyuling, sok ngacapi. Ah, naon we saya mah gitu. Oh, MC, MC oke, MC bener. Katingali MC, acting. Jadi bagi kita-kita orang Lantun Project yang mau belajar sedikit-sedikit bisa sharing jeung ieu. Bila ya IG-na ke kopi pangeditkeun. Ada. Nah, ya siap. Wahyu si Craig pasti Wahyu di Kirim ka OY. Oke. Hiji, dua, tiga. Tukang kopi. Ya, ya, ya. Mantap. Aya kopi. Aya kopi. Kalesan aya ieu. Sampe. Sampe. Cocok sareng kopi. Ah, nuhun, nuhun. Di endorse itu, di endorse, Pak. Ya, kopi, kopi. Di endorse itu ya. Mang Wahyu. Bilih hilap, Bang. Oh, bener. Mang kumaha sih, Mang? Urang teh hilap deui euy. Mangkis dia mangkis. Mangkis. Oh, bener ya, aya ya. Punten we. Mangkis. Punten gitu. Punten. Mangga. Ariga, Ariga, Gatot Kaca, Arica, Cau Ambon, Aibon, kebon-kebon. Oh iya, berarti temanya temanya teh iya. Gitu. Jadi kawinan barudak. Aneh di mah jelema mana? Mana? Malukan kumaha. Jadi kieu kawinan barudak dibudidayakeun kurang gitu supaya budak anak kan geus eueuh anu punten mangga sudah tidak ada itu ya. Khususnya orang Jawa Barat sudah tidak ada sekarang mah. Sudah permisi sekarang mah, tapi tidak apa-apa ya. Oh, manawi katapi kalian kabingahan ya. Tapi bisa nuhun. Tah ieu anu disebut arca di dieu. Ya gitu. Nah, ini mangkis. Ya, non mangkis dia. Nuhun, Katampi pisan. Katampi. Ayo naon di sini ieu. Oh, sampo. Sampo. Nice. Apaan cocok cenah tadi jeung ieu? Nah. Kopi suruput. Asa kabita gitu Jadi kan. lamun kopi kieu. Ini cilaka. Berarti nu enak mah ah lah ya. Ah, pakai ah. Ayo kita dengarkan lagu Yang dibekep mic-nya ya. Lagu Tuhan yang dipopulerkan oleh Bimbo dan sekarang mau dipopulerkan oleh Lantun Project. Ya. Sama Mang Jang. Enjang. Mang Jang. Kok jadi enjang? Oke, siap. Siap. Are you ready, kids? Thank. di mana aku mengeluh dengan segala peluh. Tuhan, Tuhan yang Maha Esa, tempat aku memuja dengan segala doa. Aku jauh, engkau jauh. Aku dekat, engkau dekat. Hati adalah cermin, tempat pahala dan dosa bertaruh. Tuhan, tempat aku memuja, di mana aku mengeluh dengan segala peluh. Aku jauh, engkau jauh. Aku dekat, engkau dekat. Hati adalah cermin, tempat pahala dan dosa bertaruh. Makin syahdu, makin syahdu. Syahdu. Gitu lagu Tuhan dari Bimbo teh. Disulingan ku Mang Wayu. Hatur nuhun Mang Wayu. Mudah-mudahan Mang Wayu si panjang umur Amin. sehat sadayana nya. Amin. Oge Cep Jipan oge nya. Jodoh. Amin. Ini nama jodoh. Jodoh. Panjang jodoh. Kan itu yang jodoh. Tah. Kan itu yang jodoh. Ngalasugan ya Mang. Oh, ngalasugan tanah lamun. Oke, tanah naon. Nah, aneh. Jadi dari silaturahmi mah bisa terjadi apa aja gitu. Misalkan ini guys, saya baru pertama kali ketemu sama Mang Wayu, ngobrol-ngobrol, ternyata sok nyuling, belajar katanya Mang. Ah, gak apa-apa belajar dan Sekolah tidak, memang sekolah, Sekolah tidak, cuman ya gitu. Belajar otodidak gitu, nanya bagaimana main suling. Wah, ini patut dicontoh buat Baraya Lantun, Mau mulai di mana gitu, berada. mau mulai. Khususnya orang Bandung Selatan. Betul. Dari mulai Majalaya, Ciparai, Banjaran Bandung, ya. Betul. Gitu, Soreang, Banjaran Bandung, pan. Kopo. Sebenarnya pegat simpan. Nah, itu penting. Disebut dengan kalau misalkan seumuran tutor sebaya disebutnya. Jadi tidak harus teori oke itu kudu ilmiah oke diajar mah, yang penting. Oh, ini kan diajar nyanyi ada ke batur nyanyi teknik. Gitunya. Oh nya. Si Wayu bisa main karinding juga. Main karinding. Nanti kali-kali kita bisa main karinding, Wayu. Nanti kita dudut lagi, Mang. Oke. Gitu ya. Ya. Dengan berhubung waktu Betul. yang sudah semakin nyerelek. Nah, Yang kurang tingkana waktos. Jadi kita tutup, jangan lupa di subscribe, sama like, komen, Share, share. Pokoknya ditunggu komenannya, ditunggu subscribe-nya. Di Lantun Channel. Nah, gitu. Lantun Project. Lantun Project. Project. Aku mah. Ingetnya kan si Opom Channel pada anu edit. Sibuk. Jangan diganggu Opom, lagi sibuk. Jadi capek, capek. Di Lantun Project. Terak Dung Jas. Gonjreng, gonjreng, gonjreng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.